simkuring kang aom ti Arjasari acan pernah pisan kuring ditolak ku istri cakalingi Jepan istri teh kapeng peongan merenan ku kuring dipelet duit lambaran Sunda kukuring teh geus diaprak diunggal tempat loba istri nu ngajoprak sakali mangsa kuring ngapanggih jeung wanoja pelet lambaran teka goda teka bita nepi ka diri kuring lieur eta wanoja tegal lider ku keukeuh mah ditarima jadi pamajikan ayeuna simkuring kang aom ti Arjasari acan pernah pisan kuring ditolak ku istri sakalingi Jepan istri teh kapeng peongan merenan ku kuring dipelet duit lambaran Sunda kukuring teh geus diaprak diunggal tempat loba istri nu ngajoprak sakali mangsa kuring ngapanggih jeung wanoja pelet lambaran teka goda teka bita nepi ka diri kuring lieur eta wanoja tegal lider ku keukeuh mah ditarima jadi pamajikan ayeuna